بسم الله الرحمن الرحيم. Ulah sok dipupu singken daka bengges ditakdirken mun memang bagian anjen pasti datang naka anjen kitab Al-Qur'anu kabehan ditanggung te aya rizki nu hirup manusia jeung makhluk hidup angin rizki na dicukup ku Allah saumur hidup sing ridho kana bagian da eta teh kewajiban ulah sok ambek-ambekan mun keur saeutik bagian sok dipupu singken kabe atos ditakdirken jodoh pati bagja anjen kabe atos ditentuken ulah sok mikiran anjen kana nutos diseratkan ka Allah ngadoa anjeun anu sae pikeun anjeun ulah sok dipika sedih naon anu nyieun sedih supados anjeun teh merdi baheum ku anjeun kaperi sumputkeun eta kasedih sagala nu nyieun perih aya ubar anu mati moal ayatina ubar
sadaya kagusti Allah Ta'ala eta nulangkung saena tibatan anjena langsa naon utos di alaman eta janten pelajaran pelajaran kangge urang supados teu nyalahan eta kabeh ge bagea perjalanan kahirupan sangkan hirupa ngalaman tiasa nganasehatan ulah sok garoreng sangka takdir ti gustina kudu sing aralu sangka kana kodo jeng kodarna moal ayana masalah lamu pasti ayah kebanggaan.